Amat ya, nyarareh kieu, ngan ulin aing lah jeung si Lope. Kemana sih aing datang mabur ya ada ya oh aing. Maaf maaf ngomong, lain aing harerewa ka sararia. Kan nyawa sia nyaho meureun, aing boga kabogoh. Teu jaromlo cere sararia. Sombong amat sia, awak si ganteng oge. Balagu. Lah bodoh lah sia ngomong naon ge, yang penting mah teu jomblo ka sararia. Gandeng sia lah di sombong tadi tuh. Awas awas jomblo pada mikir. Jadah. Bye bye. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Tuh, assalamualaikum. Coba sampeurkeun. Waalaikumsalam. Maaf maaf bae mah nya Kang. Cak kira mah aing tukang menta-menta meureun. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Aya naon deui bae sih, Mang. Henteu lain kitu kakak ipar, aya si Lope aya. Oh, nanyakeun jelema horeng. Ajar aing tukang menta-menta. Ayeuna sih banget naruhon. Jadi dia mah aya nu ngaranna Lope. Oh. Eta si Nopi, aya teh kakak ipar. Ai sia main kakak ipar bae. Emang sia sahana di aing. Tah, si Lope na aya kakak ipar, coba tanya we ka nyana, urang sahana. Apa? Oh, Nopi, eta kabogoh sia. Awak doang gentong kitu. Aing mah teu percaya ka sia. Bawa sia dipelet meureun. Kumaha deui atuh ah, asal ulah jomblo teh bae diisin ka jaman. Astaga neng, nu kos kitu mah loba di pasar kaget ge. Geus cicing lah ah, nu ulin heula. Assalamualaikum. Yuk. Dadah kakak ipar. Oh, sia tah kompresan gendut. Harusnya sih kunaon sih sepanjang jalan cembetut bae. Atuh kumaha teh cembetut, unggal poe aing diajak ka dieu bae. Bisa naik. Emang sih hayangna ka mana? Atuh kali-kali ke ajak ka mall ke, ka mana ke, ka pasar kaget ge aing. Kumaha? Ih, aing orang lembur sok gagayaeun hayang ka mall. Asup angin deui. Eh, embung aing mah embung, pokona hayang ka mall. Heeh, pokoknya mah paling diajak. Bener sih nya, awas ya lembong kempesan. Atuh tenang we, sajan sia ngajak balik, moal diajak balik we aing. Asal ulah minta jajan be sia ka aing. Heueuh moal, ja aing mah geus biasa ieu tilok di jajanan ku sia, paling ge dibelikeun aku aja promah doang. Tapi bener sih nya ka mall. Heeh, pokoknya mah berangkat. Awas ya nya. Heeh, pokoknya mah kedeung urang berangkat. Berangkat ke mana? Ka Pemda. Ih, pajar aing ka mall. Pan nyaho meureun sia, aing mah teu boga duit. Dasar koret sia. Sia ka mana? Balik aing. Pan sia can mandi. Si beta mandi kadinya ngajebur. Ari sia kunaon sih sapanjang jalan cembetut bae. Eh, kedeung ge. Kedeung. Tuh, aya assalamualaikum. Coba heula. Lah bodo amat lah sia ngomong naon ge, yang penting aing teu jomblo, teu cari sararia. Gandeng, gandeng sia lah. Asup. Ih. Oh, tukang minta.